Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillah, syukurlah para jamaah orang tiasa ngariung deui dina ngalaksanakeun istiqomah. Anggeun sakumaha biasa sacana sajaba dia nganasihatan heula. Ngemutan heula. Khususna mah kanggo sim kuring nyalira. Umumna kanggo sadayana weh nu hadir sareng nu ngupingkeun. Mudah-mudahan aya manfaat barokahna amin. Saur Gusti Allah ka malaikat he malaikat pijakeun ka manusia anu geus ibadahna anu geus zikirna ka aing dina bulan Rajab geus meunang rahmat aing saur Gusti Allah. Jeung pijakeun ka manusia sing waspada dina ieu bulan Sa'ban pikeun umat kakasih aing kudu kumaha manusia dina ieu bulan Sa'ban. Bulana kakasih aing, bulana Kangjeng Rasul. Namun manusia ngagungkeun karena ieu bulan maca solawat kahiji haram pikeun eta manusia ngicinganana boh nempona boh ngaliwatna neraka jahanam. Kahiji maka diharamkeun ngicinganana boh nempona atau ngaliwatna kana raka jahanam. Nu kadua manusia anu ngagungkeun kana ieu bulan datangna rahmat aing ka manusia ngaleuwihan rahmat anu diturunkeun ku aing dina bulan aing nyata bulan Rajab. Tah jadi rahmat anu diturunkeun ku Allah dina bulan Sya'ban mah leuwih loba leuwih ngaleuwihan dina bulan anu diturunkeun ku Allah dina bulan Rajab. Katilu moal dijauhkeun manusia anu ngagungkeun kana ieu bulan ku maca shalawat saur Gusti Allah bakal dibarengkeun sareng Kangjeng Rasul di surga Firdaus. Cek malaikat ieu alam dunya seungit ku datangna bulan Sya'ban. Leuwih seungit tibatan minyak anu diciptakeun ku Gusti Allah. Naon sababna? Sabab makhluk Allah, ciptaan Allah pada maraca shalawat ka Kangjeng Rasul. Kecuali si iblis. Keur saha eta shalawat anu dibaca ku sakabeh makhluk Allah keur umat Kangjeng Rasul anu ngagungkeun ka Kangjeng Rasul ku maca shalawat. Tah ayeuna urang geus aya dina bulan Sya'ban, bulan Kangjeng Rasul. Bulan pikeun ngabersihan hate. Elingan hate urang kade ulah teu ngelingan. Tah saperti urang ayeuna geus bisa ngelingan kan hate urang. Lamun teu eling mah moal nepi kana ieu tempat. Kitu deui kana ibadah anu sejena oge. Sabab lamun teu dielingan si iblis bakal mopohokeun. Bulan Sya'ban pikeun ngabersihan hate, moal bersih, moal kekumbah, sabab hate mah teu katempo. Kunaon atuh dibersihkeunana? Dikumbahna? Tah ieu manusia lolobana ngalalaikeun kana ieu bulan. Bulan pikeun ngabersihkeun hate. Saur Kangjeng Rasul, seutik umat kami nu bisa ngabersihan hate. Lolobana mah teu bisa. Kumaha tuh cara ngabersihanna atau ngubahna? Ku zikir.
zikir anu mana? La ilaha illallah. Nah, bersihna hate ku zikir jeung ku maca shalawat. Sajabina la ilaha illallah oge maca shalawat. Moal bersih hatena lamun teu zikir. Mantap. Hate anu kotor teh dengki jeung dengki weh. Sulit jeung sulit. Sabab manusana teu mikir hayang ngabersihkeun hatena. Anu kumaha anu bersih hatena manusia? Anu bersih hatena saur Kangjeng Rasul, umat kami anu geus teu mikiran ka manusia anu lian. Rek boga naon, rek boga naon mas sabodo. Mas sabodo. Geus teu mikiran. Anu penting mah manehna boga Allah jeung Rasulna. Tah, geus bersih pisan kamatena. Istimewakan urusan dunia, urusan manusia. Ikhlas hatena tina pamere ti Gusti Allah. Terujit hatena moal loba nyalahkeun ka Allah. Sabab geus ikhlas hatena kumaha Gusti Allah nu aya dina hatena an Allah jeung Rasulna. Tah. Ieu upami tos tiasa kasila hebatna jalma nya. Istimewakan alam non lah. Sabodo ting. Nah penting ibadah ka Allah bisa ada harga cukup. Ya. Jeung ka Allah sagabayana ge. Manusia rek kumaha ge mang sabodo lah. Itu. Eta mah. Kusan manehna itu ya. Lain berarti mantap kana jalan kamaksiatan gitu. Tetep nu kieu mah leuwih ngewah leuwih penting sabab mung bergaul jeung jelema anu kitu teh. Sebab hatena geus ijideun ngewaeun ka jalma-jalma tukang maksiat teh kitu. Tah sakitu we mudah-mudahan sing aya manfaat barokah anak urang sadayana tiasa ngandelan ka iman urang, tiasa ningkatkeun ibadah urang, katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala terutama dina ieu bulan Sya'ban, bulan najungjunan urang sing seueur maca salat saseueur-seueurna upami tiasa sasi ieu mah sadiantan sareng 10.000 kitu nya. Mudah-mudahan tiasa ngalaksanakan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.